Aing kumaha ieu balik. Udah buka disuruh. Buka mobil tuh bisa mawa. Halo guys, berjumpa lagi bersama Raja Ender. Jangan lupa di subscribe channelnya Raja Ender. Well, Well. Duh, aing ieu. Awewe butuh kepastian. Makanya ieu. Lah pusing. Manis. Manis gimana? Udah jalan-jalannya Mas ya. Loh, saya kerja lauk itu kenapa? Gua heeh. Dis, mobil saya. Oh, iya. Mobil urang, Mang Dis. Bener Mang Aris. Saya tadi balik kepastian gua ya, jadi sukses ya. Ya iya dong, Macil. Harus membuktikan bahwa aku bisa tanpa dia. Ya lah, edan. Jadi sukses ieu. Apa pusing? Kenal dia? Pengumuman sih. Wah, awas udah mana? Ayo gini. Udah leutik. Ayo kumaha ieu balik. Udah buka disuruh. Buka mobil tuh bisa mawa. Anjir, saya kalau duit. Ya iya tuh, bos kapol dilawan. Duit kamu, ah kamu mah menang nginjem meureun ka Bang Emok. Bukan itu, ini duit aku. Jelas oh. Bos kapol atuh masa dilawan. Mau jalan-jalan nggak? Mumpung lagi banyak uang nih. Jalan kalau itu benar uang kamu mah. Iya, ayo jalan-jalan. Aduh, eta buru eta geura transferkeun. Tuh kan, ongkosna duit. Arek Can menang motor aing teh nungguan mobil nu ngalewat, nungguan motor, nungguan ojek aing teh menang-menang. Buru ulah lila. Heuh atuh urang indit wae buat numpangnya. Saya mau Apa nggak kamu? sama aku? Apa kamu nanya-nanya ganggu aku mah juga kan. Aduh. Bukan tek dek. Ayo di mana? Anjir, saya kalau duit. Ya iya tuh, bos kapol dilawan. Ya. Duit kamu, ah kamu mah menang nginjem meureun ka Bang Emok. Bukan itu, ini duit aku. Jelas Oh. Bos kapol atuh masa dilawan. Mau jalan-jalan nggak? Mumpung lagi banyak uang nih. Jalan kalau itu benar uang kamu mah. Iya, ayo jalan-jalan. Aduh, eta buru eta geura transferkeun. Tuh kan, ongkosna duit. Arek Can menang motor aing teh nungguan mobil nu ngalewat, nungguan motor, nungguan ojek aing teh menang-menang. Buru ulah lila. Heuh atuh urang indit wae buat numpangnya. Eh, si Apa anjing dia cicing dia. Ieu saya, Ih, non sorry. Saya mau Apa nggak kamu? sama aku? Apa kamu nanya-nanya ganggu aku mah juga kan. Aduh. Bukan tek dek. Geus lah.